Dina ibadah teh aya dua tindakan. Hiji tindakan dohir, anu kadua tindakan batin. Lamun dina segi kaelmuan, dina ibadah teh berarti dina dohirna aya aspek ilmu fikihna, aya aspek ilmu tasawufna. Fikih bagian dohirna, tasawuf bagian batina. Imam Malik rahimahullahu taala ngemutan ka urang sadayana, man tasawwafa walam yatafaqqah faqad tajannaqo. Sing saha jalma anu bertasawuf tapi teu ngajalankeun fikihna, eta hukumna zindik disebutna. Naon ari zindik? Zindik teh golongan ahli kabatinan di luar agama Islam. Abalikna ieu saur Imam Malik, wa man tapakoha walam yatasawwab faqad tapasako. Sabalikna sing saha jalma anu ngalaksanakeun fikih tapi teu ngalaksanakeun tasawufna, eta teh hukumna nya eta fasik disebutna. Ngaran fasik berarti naon? Dosa anu gede. Contoh, urang misalkan keur ngalaksanakeun salat anu 5 waktu ya. Fikihna ku urang dijalankeun saperti rukun salatna. Timimiti niat takbiratul ihram dugikeun ka salam tah eta fikihna tah. Dijalankeun ku urang teh saantos eta teh urang cukup dengan begitu saja cukup teu acan. Karena urang teh kudu ngalaksanakeun oge tasawuf. Tasawufna jadi berarti barengkeun antara urang ngalaksanakeun fikih korelasikeun jeung tasawufna. Karena ieu lamun henteu bertasawuf dina keur salat, ieu urang hate anjleungan. Ngarah naon eta teh urang bertasawuf? Ngarah ieu kolbu teh supaya naon? Supaya husu. Huduril qalbi ma Allah, hate hadir sarta Allah keur salat. Jadi hate supaya terjaga ieu hate urang, supaya henteu anjleung-anjleungan, teu anjleung-anjleungan ka pasar ka pasir, ka sawah kana pagawean kana permasalahan. Hate henteu dijaga, henteu ngarasakeun hate teh hadir sarta Allah. Tah eta berarti lamun salat keur kitu disebutna salatna oge pasti. Dina kitab ada busulukil murid nyebatkeun Al-Habib Abdullah bin Al-Alwi Al-Haddad rahimahullahu taala ngemutan ka urang sadayana. Kumaha ngemutana? Iqlam annar ruha jami'il ibadah. Naon? Peryogi kauninga ieu ka urang sadayana bahwa ruhna tina ibadah teh atanapi hakikatna ibadah teh nyaeta hudurul qalbi ma'allahi piha, hadir hate sarta Gusti Allah ieu dina sajaroning ibadah. Paman kholat anil hudur, sing saha jalma eta ngalaksanakeun salat tapi hate na henteu hadir sarta Allah, pakanat haba mansura, maka ibadahna lir ibarat kekebul anu berhamburan. Pos nu ditiup angin kekebul jadi debu gitu, debu yang berhamburan. Teu aya eta teh teu aya makna, teu aya nilaina di payuneun Gusti Allah. Berarti kosongnya salatna oge karena naon? Karena hatena henteu hadir sarta Allah.